Selamat datang di episode 21. Selamat menyaksikan. Jadi kieu dong. Masalah ka urang. Oh, Kang Warahkeun kumana si Rojak? Ya kumana tuh, Ruh? Nyeteng ku urang atuh yo. Kumana Kang Warahkeun si Rojak teh meh bener. Teu bener-bener tama budak teh. Mana teh panggedena Jak? Cik atuh kali-kali mah mere conto teh nu bener. Kurang kumaha urang? Geus meupeus kenceng celengan. Jang saha atuh? Jang marane? Kan urang teh babaturan marane. Heuh, cicing tong gandeng ku urang geus dibereskeun kabeh. Eta nyaho naon mah geus cicing yok. Mana yang beres geus dibereskeun geus icing. Udah taing jadi nona. Kitu tah yok si Ojak teh. Yeuh, mun ngarah maneh hayang nyaho mah ti SD jeung SMPG si Ojak mah jeung urang bareng. Ti leuleutik jeung urang. Ngan heuh kitu si Ojak mah budakna da. Tapi ka ayeuna ge teu akur ning ka urang. Geus ayeuna mah yok bisi isuk pageto. Maneh eueuh batur ulin mah. Ulin weh jeung urang. Bae urang nu ka imah maneh. Mun daek eta ge. Yang geus tuh ayeuna mah. Geus burit. Ayo tuh. Gitunya si Wati rasa penuh kos kia ngaran oge pangresep atuh ah naon we meureunan tapi jangan dibungkus eh nenang si Umar minta duit keur meuli bungkus kado kaduan we. Sugan we liwat di itu ah. Semangkat gitu ulin. Tai. Tadi tai. Tahu sih lu beungeut. Mana beungeut? Kadieu, kadieu, kadieu. Naon tuh ngajak gelo tahu? Iya. Hah? Iya. Iya, kajakan ribet apa naon ieu teh? Itu terus atuh. Jukeun ge. Mae ka mana? Ulin yang marudak. Ye. Jukeun di kieu, di kieu, di kieu. Di kieu. Di kieu. Heuh tuh. Capek. Ye, kalem we atuh. Meni
So kene aing geus bubugan. Hampura atuh eueuh baru dak urang naga ayeuna mah. Mun aya budak sia emang tenggelan deui. Ya moal. Geus. Ayeuna mah. Muni. Ya. Si Oyok mah. Naon tuh nanyakeun si Oyok? Ya nanyakeun we tuh biasana ulin ka nyimarane. Nyali teu? Teu. Biar ka mana maneh? Ka itu ulin. Yang baru udak. Jeung urang we. Ya, bunga. Ya, daripada kan dengan berdua teh capek teh urang meuli es meuli dahareun hayang teh meuli we sorangan ka ditu mana di dieu warung aya belah ditu tuh ku urangnya meulina anya heeh anjing anjing betul si Oyok deuk naon geus aing meuli teguan heeh tinggal di kertas kadoan. Ku nama ayeuna ya si Umar teh ya. Datang. Mar mar mar. Iya mar. Ojak nyungkeun ngaku kertas kado. Iya ojak sabra? 70.000. Nu Umar we. Kan geus di kertas kadoan mah. Iya Wati. Ti ojak. Ah, ya ojak nuhun. Semar nanya. Kedah masihan kado ge ka Wati sawios Wati mah tos papendak sareng Marge tos bingah pisan mah Marge bunga teu nuhun ya Emar nya Wati kamari teh Emar teh ka dieu geuning teu papendak sareng Wati Emar papendakna jeung Aojak emang Bumi Wati teh di mana caket Bumi Wati mah tinggal kadinya sakedik deui tah terus terus cek aja kaditu wela terus kaditu terus kaditu ah eta mah aojak na we hoyong lami-lami sareng emak iya gitu ri iya bohong aojak mah eta mah bohong aojak teh juga nama sono ka emar jadi dilami-lamikeun tuh Wati sareng aojak deui adem Wati geuma aojak nyantos satu. Eh nama orang ke Bumi Wati we yuk. Ayo. Iya. Hatur nuhun ya, Mar. Iya, Wati. Mana yuk? Kemana wae? Ya, ini sembeli es. Gimana we? Yuk, dia kerupuk narik kok. Panggil lu dong.
si Umar teh. Masuk ah, si Wati ah. Mana budak tadi ku aing tungguan gila. Ngegawe aing dah budak deh. Hanya kal ku aing tadi kebugan tadi. Sia ah, anjing nyeri deh. Ku aing amprok deh. Digogot ku aing ubun-ubuna aing tiup ku aing celina ge. Mar amang kadi ya? Abanan Wati ulang tahun. Oh. Arul, badai ka mana tas rapi kitu? Oh iya. Ya tak badai ka Wati. Cepek teh pendak di dia gini. Ojak, Wati. Ojak. Yang ti ojak eta Sanggo Wati. Selamat ulang tahunnya. Ojak. Menawi teh ti aatus. Nuhun nya. Heeh, kuana uni mager pisan eh. Ti ojak. Hatenuhun ojak. Ya, sami-sami Wati. Bener ya. Jadi kan. Wati bade teras ka mana? Bade teras uwi. Oh, nya bade antar mah ka ojak. Teu kedah ojak, Wati tiasa uih nyalira. Oh, nya antar kitu mah. Kin dibuka di bumi nya. Hatenuhunnya ojak. Ya, sami-sami. Ya. Ngantos atuh Wati bade uih. Nya, Wati. Dipayun nya. Mangga, ojak aruh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhun nya. Ya, gimana candi keras kadoan? Itu sarua kan perlu otok-otok. Heeh. Si Wati. Mana mah mali pager pisan urang teh nyangan bungkus kado uih, uih duitna. Engge sarua eta geuning ti urang teh gantian. Kayak bungkus deui kumana bikin nya.
terus selanjutnya. Pokona sampai jumpa di episode berikutnya.